Selamat menonton film Haji Koret. Nikmat ieu mah aing teh ngajual warisan. Hanyakana we teh pamajikan teh gableg. Duit loba. Eh, ieu mah ye ku mirasa hirup teh ye. Eh, tenang duit loba batur mah riweuh. Ngan duit jang beli beas aing loba duit mah. Lain ai si Jual Ajo warisan. Loba duitna ti mana euy gawe Eh. anak si kehed. Loba duitna dikasih curiga ieu. Lain yan euy ai maneh. Oh, leungit duit teu arek ka ungah peuting teh leungit teh leungit wae dek ah. 100 100 henteu kabeh ngan ungah peuting 100. Oh, sarua. Leungit. Heueuh nyata aneh dek ka ieu teh. Heueuh. Boho nuna gitu ek mah heueuh leungit sarua. Ini mana teh duit teh ini kan? Lain teu boga maneh mah. Teuing teu boga mah. Oh, heueuh pan urang nya teu boga teh pake mayar hutang. Ah, pantas sia mah. Mayar Eta da hutang. Nganyuk wae dewek ah. Oh. Asli ieu mah leungit wae eta duit kamari ngaladangan ladang Oh. cau. Dek teh meunang teh meureun 350. Da eueuh 100. Eh leungitna sabaraha? Heuh 100 nya eta. 100. Heueuh, pas kaputing kadua kalina mah 50. Tah, tatangga oge sarua kitu. Oh. Leungit. Aing bawa dek ku babi ngepet teh euy sugan kitu aya babi ngepet di urang. Ah mah nya piraku zaman kiwari masih kena aya babi ngepet teh kah. Ah teu kitueun da ayeuna mah keur lieur jelema ayeuna mah butuh duit ayeuna mah. Kumaha we carana supaya meunang duit? Ngepet oge meureunnan da butuh duit sarua. Yang penting mah salamet. Gitu. Tapi sahanya euy heueuh di urang atuh mun nya mah sok kitu kitu. Da can katempo jelema anu biasa tapi heueuh loba duit. Ayeuna mah sakieu we urang tingalikeun jelema di urang ayeuna. Heeh. Tingalikeun ayeuna jelema anu loba duit saha. Heeh. Eta anu teu boga pagawean loba duit. Nah, Heeh. eta uang tingalikeun ayeuna mah ka hareup. Heeh. Da lamun kapanggih mah jelema di bubek ku dewek eta teh mun kapanggih mah. Da lain duit. Ieu teh teh. Kumaha naon ieu teh? Bebek naon? Eh sok atuh diuk heula dek ka hayang ngabebek babi ngepet ieu teh. Dek ka. Babi ngepet mana ieu teh? Ieu leungit duit cenah leungit wae duitna. Sabaraha? Pertama leungit teh 100, kaduana 50. Ada ku pamajikan dicokot. Henteu, satangga ge sarua karitu. Da nu gua mah. Aing gua mah ngapeuting ge. Tuh, gua mah duit mah loba. Pokok. Tuh. Oh, oh ningonan uang mah euy. Asli. Ah, leungit ah. Saloba ning Loba atuh. Masih gaya duit uingan wah tah mah. Ada ieu mah tipang tuh ieu keneh tuh heuras keneh. Anjing. Heuras keneh ieu mah tipang minjem ka dia, wah. Ah, tipang ieu mah ah. Ngarobongkeun duit bisi mareta. Ini kalau loba duitna ieu teh. Lain, ari mah kaja loba duit di mana tara gawe. Kudu heueuh. Aing aing asa rada curiga. Itu Naon gagabah curiga-curiga. Nah, naon kitu ieu mah duit Ah, aing. dedengean lain. Lain wa Lain. eta wa meunang duit di mana asal loba dek ka. Kan gawe. Gawe di mana? Gawe di mana ieu teh wah. Nya uang mah loba duit di bareto oge tara mau ieu duit dina kantong oge ah. Ah, minjem atuh ka dia. 100 we atuh. Ah, 100. Dipinjem mah sekarang layar uang Nya heueuh aing nginjem ka yang tara mayar atuh. Ieu mana curiga teu euy? Aing masa curiga. Heueuh curiga nih ge sarua. Eta we asa loba duitna gitu. Duit di mana coba gawe ukur heueuh sapam. Udah gawe jadi eta mah naon teh hansip mah. Ah teu sabaraha. Mun ngitung ka kitu mah. Heueuh. Ayo. Bom naon bom? Ah, ngorek we rek ngaharulang ieu teh bingung. Duit leungit wae cenah. Duit leungit wae aing mah. Leungit wae. Sia mah paling ge dipahugikeun ah. Kaugikeun sia mah, lain pake nguseup mah kumaneh. Henteu, da ieu nu kitu mah dek sok dicadangkeun. Lain kamari teh dek teh jualan. Jual meunang dek teh 350.000. Tah 300 teh nu pangheulana nu eueuh teh cepe. Oh. Ningang peuting 50.000. Nu batur ge sarua tetangga ge karitu. Naon nya euy. Lain bawa di urang teh aya babi ngepet. Tapi dah heueuh. Lain aya biasa jo. Mun duit ka maneh teh. Oh, da nempokeun ka dewek ge loba ieu teh. Gepokan bareureum. Rek diinjem di dieu malahan mah di dieu di teh ngantu mere langsung balik ke dieu teh. Oh, Tapi lamun wa ayo ngomong duit mah dek ge sarua nempo mah anak kitu. Beureum duit bareureum. Dek curiga wa ajo. Tara tapi duit loba. Heuh, lamun haji oh naman lega bana anaknya. Heeh. Anu pokok jadi korban sasaran maneh ya nya. Maneh bom. Tapi ka maneh mah deka curiga ah pake nguseup deka maneh mah ah. Pake nguseup. Teu dek leungit eta mah leungit. Leungit. Tah, ayeuna mah kieu we bom nyan. Heeh. Urang talingakeun batur bejaan nya. Heeh. Pan cenah cek beja. Babi ngepet masuk di hayungkung ku samping. Anu di hayungkung. Eta babi ngepet. Heeh. Tapi kan curiga mah aya. Heeh. Wa ajo deka. Curiga ka wa ajo. Heeh, da dek sarua yan euy. Heeh. Tah ke peuting mah nyieun pergerakan bejaan batur. Heeh, bener kitu. Heeh. Heuh, heg. Haji bejaan. Heeh. Ojak. Heuh. Heeh, terus lu bejaan lah. Siap, engke mah. Ek bae wing adaek ngeureuyeuh deui nya. Heeh. Heeh. Yuk ah. Ayo. Tuh, dek heueuh ieu. Ah, dek urang talingakeun aing geus ngapoe power di leungit deui dewek beak meureunnan ayo. Leungit wae mah. Lain penting mah geus we kitu cek wa kocoy tadi. Heeh lah. Urang bejaan batur, Heeh. urang talingakeun ke penting. Heeh. Kumaha ieu? Baleungit kieu duit aing euy. Asa eueuh bangsat ieu teh aing piraku neuneun poho teh. Di mana? Deud, sakunaon hulang-hulang sia mah teh tadi tempokeun teh. Aduh, bi nyata aing ka didiuk lah, ka didiuk lah diuk. Kunaon maneh hulang-hulang wae? Aing teh pi, ieu teh ye, ulang-ulang kieu teh lain kuna naon, bingung ieu teh pi. Duit laleungit. Laleungit kunaon? Sabaraha emang? Ieu teh pi, duit teh lain duit saeutik, duit badag aing leungit, entak bingung ieu teh. Badag sagede kumaha? Aya sagede panto duitna. Atuh lain segede panto, aya kumaha gubugna segede panto. Emang badag dieu. Heeh, ieu na nominalna, ieu mah. Oh, nominalna. Heueuh nya teh laleungit ieu teh duit teh. Ah, moal aya barang kieu mah, mana mungkin ayeuna geus zaman canggih kieu mah. Maneh mah teu boga duit we meureunnan eta mah lain leungit duit ah. Cek uing ah. Oke jeung teu boga duit eh si laing. Kan maneh mah tara gawe katempon Lah oge. atuh da duit mah aya da. Naon euy? Si mana Kang? Nah aja gudag gidig. Gudag gidig. Aing keur naon? Aing geus keur bararingung ieu teh Kang. Hulang wae teh tadi. Tadi diuk. Kasih ek diajakan ieu. Heeh, sok diuk. Si momo bieu ka aing teu nawaran-nawaran acan. Dari mana? Ah bieu di dinya. Panggih di. Panggih. Nya maneh teh baringung-bingung kunaon, Cuk? Pi. Teuing si uleud mah hulang-hulang wae teh tadi teh. Lain Kang, ieu teh bingung sebenarnya mah. Duit teh di imah teh pohara loba, da laleungit duit teh. Ti kunaon? Nya sia gablek duit teh mana? Teka teu percaya sia kudu leungit duit teu pararuguh. Paling sia mah pake depo. Ade pi ulah pasti digaulan teuing pake depo sia mah. Ai bieu mah pogo si bom-bom babi ngepet cenah. Itu naon ieu teh Kang, sok gagabah jeung ngomong tuh ka paur. Teu singeunan aing mah tara depo. Nyapi geuning bieu naon ngomong mah ka babi ngepet geuning. Heueuh nu heueuh itu bener teu. Puguh heueuh bege si bom-bom kitu. Cenah aya babi ngepet babi ngepet itu ngan deke curiga. Curiga aya, curiga. Wah ajo dek ngitung duit. Nyingong si bom-bom kitu, dek curiga si Ajo bangona. Kade. Babi ngepet. Ah, kudu percaya ka dewek kali-kali mah. Ih, maneh teh. Ai dinya mah geuning sok kaleod denganan. Moal, ieu mah bangona lain bangona si ah yakin teh kah matang engke mah peuting aya nu dihayungkung samping cuak. Ke urang hayung ke mah aya pergerakan. atuh. Ngarona. Heeh, Sok ke peuting. Leungit wae duit ieu teh. Ulah marahin kim wae, barudak corona teh ngarona ke peuting mah. Heeh. Oke mah urang ieu kan, ronakeun. Heeh. Heueuh mah ke urang ngarona tuh. Heeh, tah ayeuna mah kitu nya. Da meureunan geus eueuh mah kumaha mentang ke mah. Urang kung beuli Heeh, pet. oke mah di beja Andi we atuh. Kari yeuh. Heeh. Heeh. Ah, kudu gitu we teh ka. Heeh. Duit teu boga. Ieu engke mah kudu didiksakeun euy peuting. Rona atuh da aing duit bararadag leungit sia bakeun. Oh, da Rugi aduh aing. Sagede pantoan mah.